alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu huda wa nasara wa lana amat usi nafsi wa lakum bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis sholata innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakim kudu ngadekeun anjeun as-sholata kana salat liduluki samsi tina wita lingsir panonpoe hartosna salat duhur jeung salat asar bila usaki laili nepikeun ka poekna peuting hartosna salat maghrib jeung salat isya wa qur'anal fajri jeung bacaan fajar hartosna salat subuh. Inna qur'anal fajri sa'nyana ari salat subuh kana mashuda eta disaksian ku para malaikat. Surah Al-Israil ayat 78. Eta ayat teh ngajelaskeun yen sabada dinigratkeun kanjeng Rasul sallallahu diparentah salatna sadinten saumi 5 waktu. Buka 2 surah Qaf ayat 38. Wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurub. Wasbir maka kudu sabar anjeun Muhammad alama yaquluna tina omongan jalma-jalma kafir, jalma-jalma munafik nu ngewak ka anjeun Muhammad. Pasabih maka kudu macatas ka anjeun bihamdi rabbika kalawan muji ka pangeran anjeun qabla tulu'i syamsi memeh bijil panonpoe hartina salat subuh. Wa qabla ghurubi jeung memeh suruh panonpoe hartina salat asar sareng salat duhur. Sateuacan Rasul dimi'rajkeun mantenang ngalaksanakeun salatna ceuk sapaling ulama 2 waktu subuh jeung asar saur sapaling ulama dicanak sareng duhurna janten 3 waktu. Tah tos dimi'rajkeun dirobih ku ayat janten 5 waktu. Terus mengatilu abdi tadi ngaoskeun surah Al-Ankabut ayat 45. Utsuru kudu macakeun anjeun Muhammad makana perkara uhiya nu geus diwahyukeun ka anjeun minal kitabi tina Al-Qur'an. Wa aqim jeung kudu ngadekeun anjeun Muhammad as-sholata kana salat inna sholata sanyana ari ibadah salat tanha eta ngabuang ibadah salat al-basya kana pada melan awon wal munkaro jeung pada melan ingkar waladzikrullahi jeung salat teh kalebetkeun dzikir akbaru an agung pahalana agung borodana wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah dan memahaminya karena perkara nu anjeun
ngagawean. Eta ayat menjelaskan ya Allah marintah ka Kanjeng Rasul macakeun Al-Qur'an, nalugikeun Al-Qur'an, nalugikeun kandungan Al-Qur'an. Kemudian Allah marintah ka Kanjeng Rasul ngadekeun salat, sekaligus efek salat dilugikeun nebihkeun tina perasaan dan munkar, sekaligus salat dilebetkeun dzikir anu barokah. Bapak Ibu sepuh anom rahimahullah, 10 tahun sabada diangkat kanabian, setahun satu acana di hijrah ke Nabi di Mekah. Dunia kantos dikeunleungkeun ku peristiwa Isra. Eta peristiwa teh sangat terhati ku akal anu normal. Isra hartina leumpang, maknana dileumpangkeun di Masjidil Haram nu aya di Makkah Al-Mukarramah ilal Masjidil Aqsa ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina. Numutkeun tosna dileumpangna namun take kirang langkung 40 dinten jarak tempuhna. Malah abdi tahun 87 kantos abdi saremekan ngiring peringatan Isra Mi'raj sadunya di Palestina. Abdi kaping 23 teh parantos aya di Holy Land. Ngaos Quran satamatan dibikeun ka subuh. Tentu dan mudah-mudahan langsung ditayakeun ka langit Mi'raj. Jadi dua peristiwa anu sasarna Isra Mi'raj. Kanjeng Rasul SAW terangkat nyarira, tapi dibimbing ku malaikat. Terperintah Kanjeng Rasul langsung dituduh-tuduh, tak Muhammad kudu sholat di dieu, kudu sholat di dieu, nyimpang ka dieu. Itu pendidikan ke umat yang urang teh kudu boga anu ngabimbing. Nabi jalmi anu dimaksud Allah, Nabi nu teu gaduh dosa masih dibimbing ku para malaikat khususnya Jibril. Kentenan urang-urang boga dosa bubar jaban hirup teh kudu boga guru teh mulai ngabimbing dina hirup. Tanpa bimbingan manusia loba nu disolehan mata teu hade percaya diri teh tetap harus ada imam di depan kita. Numawi singkat simkulina begitu ku ayana peristiwa Isra Mi'raj kontan jalmi anu iman ka Allah nu teu iman ka Allah nu satengah-satengah kapernah ku Kanjeng Rasul. Begitu mantenang ngadakwakeun kami tas diisrokeun dimi'rajkeun tadi kontan harita keneh jalmi kabagi 3 kelompok. Hiji kelompok Abu Bakar Siddiq dengan Siddiq kawit nama Abi Bakri bapak parawan Bakri Bikron taibu parawan ayo bacun sah Abu Bakar ditaros kunaon Abu Bakar percaya karena peristiwa Isra Mi'raj sebab Abu Bakar dari mana ku iman lain ku akal. Jalma anu gaduh iman sanajan teu ka hati pasti bakal diterima. Hari teh kene Nabi digelaran ente Siddiq, jadi Abi Bakri Siddiq seorang manusia yang akidahnya selalu seperti gadis segar bugar. Itulah dia As-Siddiq, bukan hal yang murah dari Nabi, karena dia memiliki keimanan yang kuat. Orang iman akan lebih percaya daripada orang-orang yang tidak iman sekalipun di luar kemampuan akalnya. Maka awalnya perintahna subhana maha suci Allah. Menurut
pemahaman ahli tafsir di mana ayat-ayat Al-Qur'an dikawitan ku kalimat tasbih subhana biasanya Allah badai ngadugikeun hal-hal yang rasional tidak dimengerti oleh akal. Dasarnya teu hati subhana maha suci Allah, subhana maha kawasa Allah. Ari maha kawasa jeung Isra ka Nabi nyieun dibisaheun. Itulah pemahaman subhana maha suci Allah. Atos begitu kana subhana mah urang teh geus kudu percaya kana naon. Sanajan teu hati. Real geningan-ningali tangkal cawu terus buahan gening naik pentil mah dipotongkeun dijilat kesel nah hari geus kolot geningan amis kamanakeun kita sebenarnya leungit nah teu hati buakal karena kita paham subhana maha suci Allah. Dengan segala kekuasaan Allah akan terjadi segala sesuatu walaupun akal kita tidak menerima. Kedua, ngacung Abu Jahal. Abu Jahal terlibat kelompok nu teu percaya sebab eueuh imanan. Jalma anu imanan mun teu kahati ku akalna ditolak. Kunaon Abu Jahal pang terpercaya eueuh iman. Katiru ngacung Abdullah bin Ubay jelema nu setengah-setengah rek percaya moal urang mah rek teu percaya moal. Ceuk anjeunna rek percaya da teu hati. Tadi kejeuna katingali surat Maghrib teh geus di langit. Ari teu percaya ada Muhammad mah cara bohong. Sampai kiamat kelompok manusia bakal tetap kabagannya. Hiji aya nu percaya, dua aya nu teu percaya, katilu aya nu setengah. Surat Al-Baqarah Allah dikenalkan dina awal Al-Baqarah bahwa manusia kabagi tilu golongan. Hiji mutakin, kedua kafirin, ketiga munafikin. Yang paling berat dihadapi oleh Nabi adalah orang-orang munafik. Berat banget. Lo munafik mah bangetnya ngarep hati. Mun dina peluk mah leueur nu munafik mah hesek di tewangna. Licin gitu. Jadi hiji peristiwa Islamita keur muji keimanan Rasul sekaligus muji keimanan ulah. Nah ieu pangaosan peringatan Islamita bubar ngaos iman urang rek kuat atanapi iman urang rek lemah sabulatina ieu. Mudah-mudahan setiapnya. Benten tak iman orang jeung iman Nabi benten. Iman Nabi mah gumen-gumen gitu. Mata yajibu iman Nabi mah terus mana-mana. Ada iman orang mapan keos tamu malami. Mata iman orang mah umat Nabi kadang-kadang yajidu, kadang-kadang ia kusuk, kadang-kadang ia habu, les seketika lebih. Mun iman urang hoyong sapertos iman Nabi wayahna hiji kudu dibenteng keimanan ilmu. Semakin seueur ilmu ibu ilmu bapak akan semakin terbenteng keimanan urang. Mata ulah neangan ilmu teh keur ngabenteng. Mengeureuh ngaji iman maka benteng. Dicegah dibenteng iman tapi kedah didemu gemuk iman amal soleh. Ari amal soleh hiji al-qaimu li huquqillah, dua wal-qaimu li huquqinnas. Bisa nyin hubungan hade jeung Allah, bisa nyin hubungan hade jeung kepada makhluk Allah. Itulah amal soleh. Malah tamahan biasa ada hubungan jeung lingkungan sekitar. Nyanyi mana bakal kanel, nyanyi mana bakal montok ketika ieu pangaosan lahirlah
ilmu-ilmu di para guru, maka ilmu eta bakal ngabentengkan kalian. Maka salah satu hukum anu pernah dihukuman sunat mungtolabul ilmi. Ayo sholat wajib, sholat sunat, haji wajib, haji sunat, natos zakat wajib, zakat sunat. Can ngadamu tolabul ilmi sunat. Tolabul ilmi fardhu ngaji bakal man bedana sholat mun katinggalin qoroan, puasa mun katinggalin qoroan, ngan adilnya Nabi mah coba lamun urang teu ngaji kudu di qoroan. Kedua maksud Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW nurutkan para ulama itu maksud Allah ngahibur Nabi menuju keayaan sedih. Kunaon Nabi sedih hiji diwafatkan garwa mantenna saha Khadijah sebagai istri pejuang dan Khadijah juga sebagai istri pendamping. Dua kekuatan nu aya di jiwa Khadijah, hiji anjeunna pejuang, kedua anjeunna pendamping. Tah sabada bubara jaban teh moga-moga lahirlah Khadijah yang baru. Ari hiburan Allah ka Nabi geuning minan masjid ila masjid, di masjid ke masjid. Ketika Nabi neteskeun cisocah ditarus ku para sahabat, ya Rasulullah, kenapa menangis? Karena Khadijah wafat. Tahun eta belum juga libur sudah diwafatkan pamannya Abi Thalib. Nabi meneteskan air mata. Sepakat ahli sejarah mengatakan Amr Husni itu adalah tahun penuh dengan kesedihan. Kenapa Rasul meneteskan air mata? Karena ditinggal wafat sama Khadijah. Itu ibu kadang kesal. Hiji Khadijah itu istri pejuang. Dia memiliki perusahaan, memiliki swalayan, memiliki peternakan, memiliki pertanian. Setelah dinikah Nabi, anjeunna ikrar, semua harta kekayaanku akan diwakafkan kepada Nabi untuk dakwah. Itulah pejuang Nabi. Tan dibutuhkeun kasrabajan jajaban. Awet nu dari semangat kasalaki di mana dia hade ulah dihalang-halang. Ieu bari salat Jumat salaki kerok kana duit 100.000 susu. Kenaon enceng? Teu mojid aing goblok buka sehari. Banyak enceng 100.000. 2.000 umumnya. Itu Khadijah baru. Dukun salaki. Khadijah nangis di kamar, ditaruh tukang di Rasul. Kenapa Khadijah menangis? Kamu menyesal harta kamu habis. Jadi Khadijah, aku menangis bukan menyesal karena harta aku habis diwakafkan untuk dakwah, tetapi aku saat ini sudah tidak memiliki apa-apa lagi. Sementara dakwah Nabi belum selesai ini, harta aku sudah habis. Ya Rasul, harus apa yang aku korbankan saat ini? Jadi oleh zaman cerik nate teu bisa ngelek. Urang mah cerik teh mau ngelek. Ya Rasul, aku besar karena aku sudah tidak memiliki harta lagi. Andaikan aku besok hari wafat, tulang belulangku masih laku untuk dijual. Bongkarlah kuburan aku, kata Khadijah. Lalu ambil tulang belulang aku, dijual, uangnya untuk melanjutkan dakwah. Itulah Khadijah. Nabi diwafatkan oleh Allah.
Jadi Allah menghibur Nabi duduk ayat sedih. Ngan aneh, nak hiburan minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Beda jemuran lamun stres kayak gini ka pamana. Sok masuk ke masjid aya naon di masjid dikir, wirid, tasbih, iktikaf, maca Quran, memandahulah kana aminah. Barang siapa masuk masjid itu adalah aman. Ibu belajar, mau ini dah hadis di saat Allah menunjukkan bahwa tu ayat dari iu mubaris iuhan di poe kiamat kecuali iu Allah. Di antara 7 golongan anu kening iu Allah adalah warujulun mu'addadun bil masajid, jalma muhatenah manang ka masjid. Lain mah ingat selalu ibadah di masjid, belah dina salat teu diimah. Tapi sholat berjamaah di masjid. Bukan ibu salah kita. Ya itulah sholat di imam. Bantuan aja nanti tidak tertetap pemajikan. Di imam itu hiji darjat, namun benar Fatihah. Dari masjid berjamaah ditawarkan ku Allah. Allah menawarkan 1 berbanding 27 derajat bagi orang yang sholat berjamaah di masjid. Abi aneh ketentuan mah. Hari ayah sembako murah diserbu, beas murah di gudang, minyak murah di gudang. Kenapa ketika Allah menawarkan tawaran pahala diserbu? Ayahnya mau diakan sebenarnya itu. Semua pemajikan kasih lagi. Utamanya kedai berjamaah. Namun geus laki diurungkan kedai tinggi usaha ulah beureum jajakeun man bisi sasar. Bisi sasar. Biraku sasar ka masjid. Atuh mah ane ku akang ari kacitang musuh teu sasar. Cik nyarios kowe mencari ari ka kantor teu sasar, ka sawah teu sasar, ka kebon teu sasar. Ayat yang tidak akan eta Allah masih beribadah ketika ciri astagfirullah. Kalau bari kita mandang warna atau memberikan abdi kahayang dari jumponan hayang mas dekat beli hayang motor halus dekat beli cik atau nonton salaki gitu-gitu berjamaah ke masjid dekat jumponan di kahayang bunganan berabdi bisa tentang kasalaki jaga di akhirat si lebih nomor itu kasalaki ulah kembali tanah naon kudu diomian dia tarik karokaan teh walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Andaikan kamu beriman kepada Allah, andaikan penduduk kampung iman ke Allah, wattaqau jeung takwa ka Allah, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Allah bakal membukakan pintu barokah di langit dan pintu barokah di bumi. Pintu barokah di langit hujan akan jadi keberkahan. Pintu barokah di bumi tanaman menghasilkan buahan ketika dimakan akan melahirkan keberkahan. Mun urang iman jeung takwa dan benar. Usiana sebuka kubur maparanya padahal dituang teh ukur cengek dicocokkeun kana dia. Tak jadi semoros. Ada mah rumah makan tak apa. Jadi mah kulkas mata udah ada untuk yang panon lambur suku dari tiru jadi truk. Padahal hirup orang kene ayam naon salah dina hirup. Jangan keberkahan keluarga disambut. Kurang perlu curiga. Sanimu dari bulu, sanimu dari lembu, sanimu dari piktis, sanimu dari betul. Kapan kita akan diberikan kesembuhan? Kita minta keberkahan dari Allah. Maka Rasul nyontohan setiap pada Tuhan. Allahumma barik lana bima razaqtana. Dari perintah sebelum Nabi. Dari perintah segera
Nabi memberikan contoh hanya minta keberkahan dari Allah. Langsung Allah merintah sholat 5 waktu. Sholat 5 waktu terkirang terangkum ayat genep atau 5 pendidikan. Hiji pendidikan takbiratul ihram, 2 pendidikan ruku, 3 pendidikan sujud, 4 pendidikan berjamaah mengucapkan amin, 5 pendidikan salam. Nu 5 ieu dipersekusi kuring. Kunaon dina salat aya takbir. Takbiratul ihram. Haji aya ihram haji. Umroh aya ihram umroh. Salat ge aya ihram salat ngan teu umum ku ulama disebutkeun ihram salat digentos kalimatna jadi takbiratul ihram. Takbiratul ihram adalah takbir nu kahiji haram mikirkeun urusan dunia kecuali mikirkeun urusan fokus kana salat. Allah itu diharapkan mikirkan saja kecuali salat. Takbir dina ruku ingat ka sawah teu batal. Takbir dina sujud ingat ka kebon teu batal. Tapi ketika takbiratul ihram emot karena sesuatu di luar salat ulah wa kabar. Itulah takbiratul ihram. Itu pendidikan penyerahan diri, maka diudah kedua kita inna sholati saya tosna sholat wa nusuki jeung ibadah wa mahyaya jeung hirup wa mamati jeung maut tambahan sawah abdi kebun abdi mobil abdi motor abdi pamajikan abdi jeung salaki abdi serengkeun lillahi sadayana kagungan Allah. Abdi nanya kanu hadir mana diri urang. Boleh kita kaya tapi jangan punya perasaan kekayaan itu adalah milik kita. Sama ibu umur jeung nyawa hak milik titipan. Beda teu hak milik sareng hak guna pake. Bapak hayang ada bumi tegaduh tanah nyarios ka pakubu kenging teu abdi ngadamel rokok dina tanah cari jeung pakubu pek tapi itu hak guna pakai lain maneh. Lamun ku kami kepala desa ku desa eta tanah arek digunakeun maneh kudu incah da ieu mah hak guna pakai sapertosna kitu pakubu umur jeung nyawa ge hak guna pakai lain diri urang. Buktina di mana urang ku Allah di mautan wih deui ka Allah ngalangkungan kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sok emut kakarek takbir kasombongan kaampuhan katakaburan kabumedean leungit nembe takbir itu adalah ngadidik upami amri ilallah penyerahan diri ka Allah tanpa ada dikorek sakit korek mangga. Terus dulu aku cisocak lalu kurang takbir dan terganti karena bahasa takbir kemudian diri takbir Allah mengerti karena sholat. Ini sholat ada ruku itu adalah kepatuhan simpatu. Malah sahabat nanya ya Rasul ruku musai ruku mana? Saya kanjeng Rasul ruku musai andaikan kami dengan gelas cair disimpan dina puluh nu ruku tetampo saking kudu ratana antara sirah jeung tomong ratakeun kunaon sirah jeung tomong kudu rata dina ruku sirah aya otak keur mikir dina tomong aya kolbu keur ngalahikeun perasaan pendidikan biasa ditarik dina ruku nyaruakeun pikiran jeung perasaan dina hirup sapoe. Urang jalan pikiran tapi perasaan terjalan. Pikiran jalan hanya motor batur boleh dipauk itu jalan pikiranana tapi perasaan nanti jalan. Teringat
buat teh teh motor teh nang injek di batur buat teh nang ngirit kakarek can lunas akan bahaya manusia pikiranna jalan sementara hati perasaan di jalan. Ternyata hukum boga makna sok jernihkeun pikiran sadaya sholat, jernihkeun perasaan. Biasana lalaki pikiran sok jalan heula, perasaan anak pandeuri. Sabalikna awewe mah perasaan heula nuti heula, pikiranana pandeuri jalan. Tak lalaki kadang-kadang teramak nangkol pamajikan dan pikiranana cek manehanana ayam puas modal itu pikiran jangan, tapi perasaan anak panderi lalaki mah hampura mah geus akan karapasan bari pamajikan urang teh geus boha ditegur teh aku kuhani hanya karena panderi maksudna kaum Adam biasana nusuk jalan tiheula pikiran perasaan anak panderi tadi jalankan dina rukun mah sing sama-sama hirup teh pikiran jeung perasaan teh kudu sami-sami berjalan. Awewe masuk perasaan heula teu jalan maka lamun awewe boga masalah pikiran panderi perasaan teh sok cerik teh maneh ngomong cek salaki naon ama itu perasaan aja pikiran anak panderi tak kuayana teh hiji ajaran usahakeun biasakeun antara pikiran jeung perasaan jalan nusuk cilaka teh pikiran jeung perasaan manusia teu disaimbangkeun akhirna hanya Leo salaki nyaba ka Jakarta neangan duit kan cek pikirannya alusna nama cek pikiran teh salaki boleh macam kesempatan datang ke teh selingkuhan itu perempuan yang tidak punya perasaan tahu malu terakhir gimana tina ruku mang pirang-pirang nubrok awewe boh lalaki boh awewe pikiranana jadi barengan berat lewas ke kebun batu rek ngarit nembot sawo batu bulahan cek pikiranana mempelobol dibulihkan ku aing cenah kana parah di ala we tapi kan kalimat teh terjalan itu perasaan terkabayang eta datangan buka kebun kuk dulu sawu aing keur ritual kudu malwa kudu ngalit cenah muncul cenah teh di akhirat teu dinu ilmuwan teu digodog ngaran pikiran jeung perasaan teu sarua sok loba papaling pangdina sok jalan ke subhanallahil a'la wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi keur ngalatih otak jeung ngalatih perasaan Allahu akbar ieu nata aya akal ieu nata aya perasaan sok biasakeun kitu kudu jawab katilu katina sholat ayat sujud. Sujud itu lambang tina ketundukan. Rukuna patuh, sujudna tunduk kana aturan. Kedah tunduk nu biasana tarang jeung sirah di luhur aya jerengkil ketika sujud dijungkirkeun.
antara urang jeung Allah ulah kahalangan kuna naon cek Imam Syafi'i sujud anu sae antara tanah jeung tempat sujud ulah kahalangan kuna naon kecuali hahalang geus nyampak aya di dinya model sajadah. Jangankan terhalang dengan kedudukan kepangkatan, kahalangan kurang salamar cek Imam Syafi'i tidak boleh. Artinya kurang bersujud teh ngadamel jarak dekat antara urang jeung Allah. Namun boleh disombongkeun di daerah Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi saberatna surat. Cenah bisi kotor tanah da Quran min athari sujud kotor nantarang tawi sujud itu adalah jadi saksi nanti di yaumul kiamat. Anjeunna ahli sujud nan ulah digasok-gasok ieu yang disebut tukang sujud ajo dikieu-kieu bae da anu tapak tukang sujud jeung tapak nu digasok-gasok beda. Kan antep saujatna abdi ge eueuh naon eueuh tanah sujudan lain berarti abdi tanah sujud pada zaman ieu abdi keur ka Palestina pan dibenyengan urang Palestina ieu teh haram bales yang terjadi aing mah lain hanya dan mana dikasakeun kieu qadarullah teu kudu make telot panis asli we Ahmad Buis tren atau Ahmad Buis geus-geusan padahal tidak apa-apa kita tua yang penting semangat harus dijaga. Ya budak kayaknya bos-bos aki-aki terus dina sholat aya berjamaah mengucapkan amin artinya pendidikan kebersamaan. Urang teh dilahirkeun teh lain kudu sarua kudu beda pendidikan anu berbeda. Aya LC Mesir, LC Madinah, LC Maroko, LC Turki itu benten perguruan tinggi. Nah, Indonesia akan mempengaruhi gaya pendidikan sendiri. Aya murid Suryalaya, aya Suryalaya Pusat, aya Suryalaya Abah Gaus, aya murid Wajengan Herman Jaya, aya murid Pegeningan, aya murid Cipasung, aya murid Sukamana. Dengan pendidikan latar belakang yang berbeda akan mempengaruhi gaya. Kita harus menerima pendidikan dan karakter orang lain. Kita dilahirkan bukan untuk sama tapi untuk beda. Cihaur beti aman sepanjang pakuhu masyarakat siap menerima perbedaan pandangan. Kita jadi persamaan selesai 1 jam. Ketika kita mencari perbedaan belum tentu selesai 10 tahun. Kunaon dina sholat aya ngucapkeun salam babarengan bubar ajaban hendaklah kita bisa membangun kebersamaan. Sok sauyunan teu mimiti di sajadah nepikeun ka haram jadah duduk bersama. Sok ngolot hargaan budak murah hargaan kolot. Geus kolot mah bari sorangna butut ulah ieu wae adan dikeun ka budak murah. Ya kumaha ulah kuat terus segerna kayak kuncina di bawah kana corona. Ulah pengkaderan. Di masa kelahir kusorangan pun tadi mah dibatur deui. Nu ada hayang manehanana, nu komat manehanana, nu imaman manehanana, nu beberes sama manehanana. Ulah buka turut tercepak teh akan usia jadi panglimanana. Kan masalah ulah apa? Pasihan kesempatan anu sanes. Abdi ngabagi-bagi imaman karudak santri belajar kamu jadi imam. Lamun orang terlatih ketika orang indungna maot seger pasantren bangkar karena tidak ada latihan untuk anak-anak muda. So ia masih manfaat ke dia mau latihan ada latihan imaman
kita loyal, kita fair. Guru yang besar adalah guru yang ketika melihat anak didiknya lebih pandai daripada gurunya, guru bangga, itulah guru yang berakal. Tapi lamun guru sieun kaeleh murid itu guru yang tidak berakal. Bisi aya urang dieu mung kaelehkeun budak, sirik budak, guru itu bukan guru besar. Guru besar itu adalah guru yang bangga ketika muridnya lebih pandai daripada gurunya. Tapi guru hina ketika melihat muridnya lebih pandai, merasa iri karena kepandaian muridnya, itu bukan guru besar namanya. Dipikir sugan terbitu sholat lu paling unik dina sholat terakhir ayat salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku bikin genanda. Kenapa mesti sholat kita harus salam? Salam bina sholat itu ajaran kepedulian sosial. Orang tak bubar sholat teh kudu tinggali, kudu orang berangkat tuh bisa butuh bantuan. Rek hajat sok tarpungan, ece ulang kami share jauh. Dia di kebun api ayah jauh 15 sok we amoh heula jeung tatangga itu salam di luar sholat. Bisi bade parena uih panen mangga. Atuh urang yang geus cara dokan mangga. Bilih bade domana dari sepulang untuk mangga. Sok we amoh heula jeung tatangga. Itu orang yang memanfaatkan nilai-nilai salam dalam kehidupan. Kene mayar nama engke pun anak barina diaduk kene engke ari pitikakeun sabaraha puluh tahun penting mah aya dina waktuna. Itu orang yang berbudi memanfaatkan makna dari salam. Aya nu geuring rame-rame ngalongok tekan makna salam nu hajat barantuan. Helah licik pelaki kiruk teh tang dia naon daun jauh daun jati dialungkeun kawangunan kan antar cai uruk atuh ari gelas jencengan aqua ulah dialung-alungkeun jika utara salam dina sholat karunya mun kacitan dikeun tempo urang wetan nyaeut sampah urang kulon nu teu bisa ngarti bahwa makna salam wadah itu dulu orang anjir sholat senang kali di luar sholat dulu jauh-jauh hidup biasa yang sholat dibulat-bulat kewajiban terurusan dibulat-bulat terurusan paku catatan mulai di rumah kewajiban dibulat-bulat terurusan dimana kadene maut manihanana inna wa inna ilaihi raji'un hampura kae kersian mata urusan kan antep sina ngalian sorangan sina mungkus sorangan sina lempang sorangan tanpa kuburan sina kubur sorangan aya mayit lempang sorangan tanpa kuburan atuh sisa hirup teh gelisah anu ngangania saha anu mungkus saha anu nolatkeun saha anu murebkeun manusia sosial kasep teu bisa berjalan sorangan tanpa bantuan batur. Ieu mari nolong cai teu mikir kabalong jeung sawah batu leo sesorangan ka sawah batu layak kabalong batur layak nu ka madrasah tidak golong tur kana balong manihanana aya begitu parekos dan pakai ngomong cai kau sesorangan wahai orang halok dan genka dibiarkan kau sorangan ya si mikir urang teh ieu tanah teh di urang teh mahal atuh boga tanah 10 batak ulah dibangunan kabeh 10 batak teh kasih geulis dan bukeun sok agehan atuh 1/2 meter belah kenca 1/2 meter belah katuh ti urang 1/2 meter ti batu 1/2 meter disambungkeun jadi 1 meter meureun bisa keur jalan motor
batur jaga ninggeto aya nyeun imah di tukang berboga jalan imah kabeh ditutup. Terus itu mereka sorangan buat ngasaklah urang kulon teh goblok gara-gara si eta aing boy ini monyet. Kan masalah sampai pikir dalam saya boga tangkal kayu badak, boga tangkal awi sobadak, boga tangkal awi baladak nu urang namelah urang tegur dituan ari can aya imah tatangga nu ngadeukeutan mah kana kebon urang. Tapi ketika geus aya tatangga nyieun imah deukeut kebon urang bari kebon urang aya tangkal kalapan tuar kasek disiruntuh ka imah manehanana. Lain mau kana imahna coba kana jiwana kan ribet persoalanana atuh teh hideung dari tuan jual-jual nyawana. Ieu mah dituan hideung teu dijual nyawana teu rek dideuli tadi dikeun kalah ngomong salah-salah. Kebon awi aing mah tilulah imah sia cenah nuturkeun kebon aing paneri aya jelema kitu kudu zaman Abu Jahal ketika tos lahir kewajiban dina salat kenapa urang ngambil kana si peduli bicara kalau di masyarakat belah kanan omean tinggali belah kiri omean itulah nu Allah dilukiskeun dina ayat inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Mun jelema bener salatna kabeh tidak akan terjadi huru-hara di masyarakat. Sok ngomong papase ya ambillah makna salat dina kahirupan. Maka mun ditemaan ieu pangajian teh jadikeun ibadah salat sebagai media karena bangun akhlakul karimah. Cik urang rek neangan naon deui maka dijamin dina surat Fatir ayat 28 innal ladzina yatuna kitaballah jalma nurutin macakeun Quran wa aqamus shalah jalma nurutin salat awal waktu berjamaah wa anfaqu mimma razaqnahum sirron rutin infak sedekah sanajan caleutik yarjuna tijaratan lan takuro ngarepkeun eta jalma dagang nu rugi itu ayat tamsil jalma nurutin maca Quran jalma nurutin sholat berjamaah awal waktu di masjid bari jalma anu rutin infak sedekah ditamsilkeun model jalma anu dagang teu pernah rugi. Maka kamu urang hayang dagang untung teu rugi teu kedah milarian dukun mulih tina lajaban rutinkeun maca Quran tiap dinten sanajan saaya biasakeun sholat berjamaah di masjid rutinkeun infak sedekah insyaallah eta jelema kitu haram rugi lantaran jelema eta mengharapkan dagang itu pernah rugi. Terus aya resep dina Al-Qur'an kan diprana alhamdulillah sareng subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.